Lam yahtalim qatu toha mutlaqon wa mata aba aslan fi mada zamani ya rabbi bil. Kangjeng Nabi izam tana minal ukli wal syurbi wal wiqai was sadda ala nafsi abwaab syahawatin fatahat alaihi abwabul hikmah wa tajallat lahu anwaru alimil alamil jalal. Saihun teh jelema-jelema anu pararuasa ninggalkeun dahar nginum jima hayang menang ridho Allah, berarti jadi pepegatan jeung kalazatan kalazatan.